Cuaca kieu ngeunah meureun nya dahar es krim. Sabago 3.000 ya. Soek di 3.000 3.000 soek di es krim ah. Kong. Es krim 3.000 mana? Oh, di deket jang loba. Nu mana? Iya lain. Coba eta. Itu ribu. Oke lah. Tah, Yo nya nya. siap. Jadi Si bebom meuli es teh. Duit kieu dibeungkeun ka aing ngajar tuh tah. Tung es krim untuk kanyahoan duitna soek. Murah teh. Mah duit 3.000 na udah deh. Murah deh es krim teh. Si Wali kebeleg gelo. Es geus murah dipulung deui. Wah, viralkeun ku aing ke pamajikanna ieu mah. Sia goblok es krim geus murah dipulung deui. Eh, Tenang, tenang. Viralkeun ku aing mah. Alhamdulillah ya Allah, milik moal pahil dia rezeki geus dibagi-bagi pasrah bae ka Gusti Nu Maha Suci. Alhamdulillah Gusti. Madang dulu ah. Mumpung eueuh si Walik ngaji teu dahar lapar, teu ngaji teu ngejo modar. Berkat, alhamdulillah. Dahar ku dewek. Ah, si Aco jeung Dani, alhamdulillah. Ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Ka barudak lah ah, sugan we dahareun ya. Tes tempat barudak tes. Mana teh? Gimana? Eh ente kunaon eta? Itu kosna bisu. Nyaku goblok. Eh, Lah itu sorangan itu goblok mah. teh sorangan. Bodoh. Eh. Ini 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 kemana Ini, sih? ini. Ini ini ini. Tes mana barudak teh? Oh, nih. Si goblok lagi. Mam saya awas Nah, saya ini parah nih. Anjing anjing. Daging murah goblok. Tenang.